Bu, nuju naron teh, Bu, damang? Iya, alhamdulillah. Aduh, si teteh nuju naraon ya teh? Lenca. Ah, lenca. Nya. Aduh, jang naon eta teh lenca teh, Bu? Karedokanan. Karedok. Nya. Nah, karedok. Kayak udah ngaredok ah. Siap, Bu, ngaredok di mana, Bu, tah? Orang ka saung we tuh. Mantep atuh karedok lenca mah, Bu, siap, Bu lah. Nya. Wes antenan. Ya, lencana kat harideung ge jiga ku pagowok. Nya. Urang sakantenan ka Serang nya. Siap, Bu lah, ayo. Urang ningali cai. Oh, ya si teteh na ieu. Nya muhun aya. Mang bade ngiring ka saung? Lah, abdi bade ngiring hoyong terang ieu kondisi di ditu kumaha ya di pesawahan nya. Nya. Sareng teh di ditu nya. Urang bari makan, aduh, eta mah naon teh? Teh dah. Lenca. Lebih teu jalanna. Tinggal cengekna di mana ya cengekna tuh di Itu Bu? paling Garis? itu aya. Aya, Nah, sok ah. Alah cengekna. Oh, mun sakedap. Urang rekuh. Cengekna tos aya tinggal Surawung tos Semanggi. Di mana? Di paling ditu. Oke. Ah, Mantap. Aya Surawung. Udah diukur. Uyahna mana uyah? Goreng Garam. Proses pembuatan naon teh, Bu? Karedok leunca. Leunca. Jeung sangu, sangu naon teh? Sangu poe. Sangu poe, poe naon we eta mah poe bumbu. Nah, tuh bumbu-bumbunya. Bener, Bu, tapi lihat. Heeh, lihat. Nah, kieu baraya ada kudu aya kieu kudu aya perjuangan. Sing beletok kieu Gusti. Lencana sae nya mah. Ayo. Oh, prosesnya seperti ini baraya tuh. Oh. Sing beletok. Kuduna dina nu batu. Heeh. Tadi ge aya nu batu. Kita di kamari teh aya nu nambut. Jadi kacana ka bumi tadi teh dicanak deui tadi. Kalau diali ngalaliwat pan. Ini Umi teh gaduh putra teh ieu meureunnya putri teh dua. Nya dua. Ah, nu ieu nu ieu mah Anu sakola, anu hiji meureun damel. Damel kana walet. Sok ieu teh ra sok sok babantos ra ieu nu ieu ieu barabantos ra. Oh, sok. Aduh, alhamdulillah atuh nya palingan atuh bege bade neang cai cenah kitu kersaan. Libur mah sakola. Mohon. Sok Aya waktos ieu senangnya. Barabantos. Macul mah tara meureun. Tara, Oh, macul. bilih besok macul gitu. Paling ge mun di kebon ngoyos. Alhamdulillah atuh balageur. Nya. Anu mah tos asak meureun teh tos asak. Tos jadi karedokna. Terus kunaon Bu ieu na Bu? Aya senokna ku daun we. Ku daun. Nya, Oh. ngala daunna. Ngala daunna Tuh, kudu pesona. Peso mana? Tah tanyelap tah. Oh iya eh. Nya. Iya harta karun ke ke ge Bu. Duh. Aya naon Bu? Ieu parabola naon Bu? Oh, Katel. oh katel. Katel parabola. Apalagi ari ngaliwat. Iya lah, ini. Ah, Bu, daunna siap Bu ieu. Urang kieukeun heula ieu. Ieu nya. Jadul ieu, jadul ieu. Nah, jang sendok meureun kieu meureun Bu jigana jigana gitu Bu. Tah kitu tah, kitu disodok. Ah, Bu disodok di kieu teh nya Bu nya. Tah nu heurasna teh nyodokna teh. Ai Kieu. Jadi kitu teh mah eta tah ieu. Tah ieu na we nu heurasna nyodokna teh. Betul Bu, urang ku ieu di Bu lah. Kita asaan baraya. Eh, ibu heula sok atuh. Ayo, mangga. Eh, coba ya. Raos henteuna. Tuh, baraya tuh. Ini dinamakan karedok leuy. Bismillahirrahmanirrahim. Punten ka payunan Bu nya. Nya mangga. Aduh, ari kering Bu, ngeblatrok Bu. Etana samarana karaos teu? Lada Bu. Gantian sendok. Tah. Oh, iya tah daun tah. Itu biasa. Gitu tah, dikit tah, nya Bu nya. Tadi tah, dikieukeun tah. Jadi nah, Amisnya. Masa amis itu teh? Amis kurang lada. Cengekna pentil. Ada ieu. Kurang lada. Heeh. Apan maklum meureun eta mah. Kedah eta lada wae. Tuh nya sakali. Oh iya mah kudu lada wae Bu meureunan nya. Sakitu. Abdi kedah lada mah. Balake cerakan nih baraya nu kitu disebutna teh. Tuh ku si ibu tuh. Si ibu mah sudah berpengalaman dari beberapa tahun yang lalu dengan masalah yang namanya karedok leunca. Pedonya punya. Sing bletrok saware. Berarti Telemes loncana. Aing ngulekna. Wah, iya mah iya nya resep meureunan nya. Nya, Oh, maka asup tah karesepna. kitu atuh tah disuapin gitu tah. Si ibu na atuh. Oh, nya. Oh. Ah, anak berbakti. Oh. Leuncanya bener-bener sudah karolot pokoknya pemirsa. Iya, iya Bu. Bu Ibu. Nya. Kita pulang menuju pulang. Cai na. Ah, cai. Tah, di palih dieu ngomekeun cai teh. Yang cai teh di dieu. Hayu sok atuh deh ti payun turun. Oh, batu etana awas wios ku abdi. Oh. Oh. Ini apa tuh? Aduh. Kenalan lain namarnya. Sudah rebes.